Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Ini dalil-dalil yang terakhir ya Bu ya, yang berhubungan dengan bab yang ke-23 tentang amar ma'ruf dan nahi munkar. Perintah mengarahkan atau mengajak untuk melakukan kebaikan dan juga melarang atau mencegah terjadinya kemungkaran. Sebagaimana yang sudah dijelaskan di beberapa pertemuan, bahwa intinya perintah melakukan kebaikan dan melarang melakukan keburukan itu adalah bagaimana melahirkan dalam diri kita masing-masing kita kepedulian terhadap diri dan lingkungan. Itu intinya Bu ya. Jadi hartina itu jadi penjelasannya tentang itu. Cik orang paduli henteu gitu. Karena ketika kebaikan itu bisa menyeluruh, maksudnya menyeluruh, setiap orang berpikir untuk berbuat baik, maka manfaat yang akan diterima bukan hanya oleh diri kita sendiri, tapi juga akan dirasakan oleh semua orang. Apa yang akan dirasakan kalau berpikir untuk berbuat baik ada dalam diri masing-masing orang adalah keamanan dan kenyamanan dalam diri kita semua. Regreg ibu teh gitu. Bu, aya titipan kamari teh bari dipasikeun, ibuna teu aya di bumi. Mana tuh ayeuna dititipkeun ka si ibu anu? Oh, keun bae lah. Nah, apa si ibu eta mah jujur bakal nepi. Matak oh kitu nyawios atuh alhamdulillah. Bu, naon? Titipan oge kamari teh cenah. Mana atuh? Nyaeta dititipkeun deui ka saha si ibu anu. Nambet kasih eta dicarekan Bandung teh. Nah, kunaon kitu Bu? Sok tara nepi. Ditanyakeun teh kalau ka Malik nyarekan. Si ibu mah jadi we amok kanu nitip teh. Padahal nu nitip teh geus alus ya Bu nya. Nya teu nepi ka ibu langsung nitipkeun ngan eta nu dititipan teh itu tah. Orang yang tidak jujur, orang yang tidak bisa dipercaya. Matak ibu teregreg, tidak tenang. Tah, makanya kenapa menyebarkan kebaikan itu penting. Eta maksudnya. Jadi jangan berpikiran ibu teh, nu penting mah orang tengah ganggu batur we. Keun bae batur jahat. Nu penting mah orang teu ngarugikeun batur, keun bae batur teu balik tah. Mikir kitu teh siga alus atuh Bu, siga nu bijaksana nya. Padahal sebetulnya ibu sedang menyalakan bom waktu yang akan merusak dan menghancurkan ibu sendiri. Kenapa? Karena lama-kelamaan orang yang jahat itu akan kena juga kepada kita. Ibu nyebutkan, nu penting mah orang tong ngarugikeun. Da ibu can keuna. Can karasa goreng patutna kalakuan jelema eta. Belum merasakan pengkhianatan dari orang itu. Kayak geus karasa mah kakara we kaduhung. Teh gara-gara ibu boga pikiran, geus lah tong sok ikut campur urusan batur. Geus masing-masing nu penting mah cenah ulah ngarugikeun. Teh ngomong kitu teh sebetulnya ibu sedang menggali kuburan sendiri atau sedang menyalakan bom waktu yang sewaktu-waktu akan meledak ketika dalam kondisi tertentu terjadi. Tak perlu dicegah eta teh. Bagaimana mencegahnya? Nya tadi teh
beramar ma'ruf nahi munkar. Jika aya jelema anu ngalakukeun maksiat tong diantep micuran sampah we kana ieu kana solokan. Keun bae da lain urang nu miceun lagi. Nya ibu teu miceun. Engke lami-lami nyabunya begitu datang hujan badak, banjir, ibu kebahagiaan mah. Tah. Jadi sebetulnya ketika kita peduli itu bukan untuk orang lain sebetulnya, tapi untuk diri kita sendiri. Sok ibu gak budak baongkeun bae da leutik keneh. Kege geus gede, babalik pikir. Nya mun babalik pikir, mun beuki jahat kumaha? Tah, kan kena rugi saha? Kan dataran can hana caraka data sawala cek orang Sunda mah. Anak anu cilaka bapak tah gitu. Dinten teh ge anger we batul mah bakal neangan teh bapana. Nu bakal diomongkeun teh induna, budak saha eta? Eta ibu si anu. Har si ibu eta teh cenah rajin pangajian. Si ibu teh eta teh tukang nyurak carekan ujah. Nah, budak mah cenah diantep. Lain diantep budakna budak gaul. Nah itu Bu. Jadi sekali lagi harus tanamkan dalam diri kita beramal ma'ruf nahi munkar teh sebenarnya mah baik ujung-ujungnya untuk kebaikan kita sendiri agar kita aman, nyaman ketika punya lingkungan yang cara berpikirnya adalah bagaimana berbuat baik dan mencegah kemungkaran. Itu regreg gitu ibu teh. Makanya geus nepi ka Pangandaran ibu. Begitu di Pangandaran nepi di telepon, "Bu, nah eta kunci cenah imah teh dikuncian." Keun bae. Nah, aya pembantu ieu. Nyase we. Nah, karena boga pembantuna jujur. Ngatak regreg we, imah teh dikuncian ge. Ieu geus nepi nyebunya. Itu cenah imah teh dikuncian. Alah, bapak teh dikuncian bae atuh da pembantu. Eus eta pembantu eta nu ribut teh. Geus ulang tahun leungit wae teh aya si eta. Atuh eta kakarage nepi Bu balik deui. Tenang atuh dah teh ngajarkeun refreshing ka Pangandaran teh. Kan jadi stres mikiran imah kumaha ge lamun leungit anu. Balik bapak, balik. Hi geus 10 jam karek nepi banyak baik deui daripada sok cenah leugitan. Tuh, jadi tenang. Jadi tong dianggap sepele gitu lamun anu ngalakukeun maksiat di lingkungan kita. Karena yang akan terjadi hilang kenyamanan dalam diri kita gitu. Dan kalau kita sudah terbiasa cuek, acuh kepada lingkungan dan tidak peduli, nah nyebutnya baheula dilaknatna Bani Israil. Bani Israil itu berarti lain perorangan Bu, Bani itu turunan. Jadi suatu kampung, suatu negara, suatu turunan dilaknat ku Allah itu gara-gara apa? Di antaranya karena sudah hilang rasa peduli di antara mereka. Kaasup geus nyareka tong waka nyareka anak batur ka anak sorangan ge geus tara antep we. Bae budak ieu ge. Dulur kitu bae cuek we jadi we rusak. Tah, kemarin sudah kita bahas hadisnya itu. Tapi yang kemarin itu lafadznya melalui riwayat At-Tirmidzi. Sedangkan lafaz Abu Dawud, lafaz Abu Dawud yang kemarin itu. Sedangkan riwayat hadis Nabi melalui jalur At-Tirmidzi, nah ini walafdut Tirmidzi dan lafaz At-Tirmidzi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, lamma waqa'at Banu Israila fil ma'asi, ketika kaum Bani Israil, Bani Israil itu turunan Israil. Ari Israil teh gelar artinya teh hamba Allah yang Allah berikan kepada Nabi Yakub. Tah Bu Israil teh. Jadi Israil teh sanes nami jalmi kade. Bukan nama negara asalnya itu. Tapi Israil teh gelar kepada Nabi Yakub, artinya teh Abdullah Israil teh, yaitu hamba Allah. Nah, nanti dari Nabi Yakub lahir turunan aya beberapa orang
termasuk teh anu cukup banyak teh turunan ti Yahuda. Tah kita ti Yahuda teh turun weh. Tah turunan si Yahuda teh disebutna Yahudi. Disebut Yahudi teh sabab eta teh turunan Yahuda. Kalebet Nabi Yusuf, kalebet eta teh Yusuf teh putrana Nabi Yakub sami gitu. Tah secara umum turunan Nabi Yakub disebutna Bani Israil. Tah enak ke orang-orang Yahudi dijadikan ngaran negara Israel. Ya tina Israel teh. Tah nyabuhnya kusabab urang teu apal jujutanana, kusabab kalakuan negara Israel teh pika sebeuleun, jadi urang teh ngewa ka saha? Ka Israelnya. Jadi ngilu nyarekan. Dasar beleguk Israel. Biadab Israel. Tanpa sadar orang ngomong kitu teh keur nyarekan saha? Nabi Yakub. Padahal Nabi Yakub mah teu salah nu salama bani tah, bani na turunanana. Bani na oge teu sadayana deui. Bani na ge turunan Yahuda. Tah turunan Yahudi ge teu kabeh deui. Tapi turunan Yahudi na teh anu boga rencana jahat sok disebut Zionis. Jadi kita sebenarnya lebih spesifik deui nu jahatna mah. Tapi tadi teh apaan? Hana caraka data sawala budak pika sebeleun nu ka bawah saha? Tah bapana kitu teh. Lalu pika sebeleun budak-budakna itu. Tapi angere bapana ka bawa gitu. Nya maksud abi teh ibu bisi ngiring demo engke demo anti Israel. Kade tong nyarekan Israel lah, Israel mah Nabi Yakub da mah lain nu jahatna begitu. Nah, ternyata Bani Israel ketika sudah terjerumus dalam berbagai kemaksiatan, kalimat ma'asi, ai ma'asi teh bentuk plural, bentuk jamak dari kata-kata maksiat. Jadi lain dengan seukur satu jenis maksiat, macam-macam maksiat itu sudah menjadi sesuatu yang biasa mereka lakukan. Judi, mabuk, zina, geus biasa. Nepikeun kalau mun anu nikah teh nyabunya teu zina heula dianggapna teh kuno cenah. Pan dulu mah nyabunya nikah dulu baru punya anak, gimana lain boga budak heula kakara nikah. Majarkeun teh cenah ngarah naon? Ngarah teu meuli ucing dina karung. Ya punya pada teh cara berpikir teh sigarunya sok daripada nikah heula. Ada nikah kan orang can apa ya cocok moal can jeung pasangan. Hanas nikah teh ternyata teu cocok kan rugi. Kitu mah sok we heula. Coba dulu. Nanti sudah beberapa tahun ternyata ya cocok kawin we, nikah we. Nah, dan ternyata cara berpikir itu teh geus jadi biasa di batur. Di urang mau nyebutnya masih kena risih kan. Komo kakara ge nikah kakara ge naon? Kakara ge nya nikah geus 5 bulan. Pan rame ngajarkeun teh oh sudah nikah siri dulu cenah. Jadi ari ibu sanes we eta ibu ku apalan sanes eta meureun teh oh kitu Bu. Nya kakara ge nikah sababaraha bulan geus leuneuh 5 bulan ieu teh. Jadi rame ngajarkeun teh atosna nikahna nikah siri heula. Nah buat nikah siri nya bunya ari nikah teh ari ngaranna nikah mah kudu i'lan. Kudu diiklankeun, ari iklan teh disebarkeun, diumumkeun. Matak jadi bahasa orang iklan, eta teh bahasa Arab cenah i'lan, mengumumkan. Kenapa mesti diumumkan? Yaitu karena tadi jangan sampai nanti ada orang menganggap bahwa mereka kumpul kebo padahal geus nikah kan teu bebeja. Jadi tibaralik wae di urang nu kuduna diumumkeun nyarumput, nu kuduna disumputkeun diumumkan di Facebook, aku sudah tidak harmonis lagi dengan suami. Di Facebook dan di status
suamiku sudah nu kitu mah kudu disumputkeun, lain diumumkeun. Anu palbah nikah disumputkeun, padahal kalau diumumkeun. Nah, nahathum ulama'uhum. Ternyata bukan tidak ada yang melarang atau tidak ada yang mencegah, karena di kalangan Bani Israel juga ada orang-orang yang paham kepada agama, paham kepada aturan. Disebut nanti ulama teh orang-orang yang berilmu. Tah nu gaduh ilmu teh melarang mereka teu meunang kieu, teu meunang kitu. Tapi ternyata mereka tidak menghentikan perbuatan itu. Teu diwaro anjuran ti MUI teh, teu diwaro anjuran ti pemerintah, larangan ti pemerintah teh badegong we. Nah, fajalasuhum fi majalisihim wa wakaluhum wasyarabuhum. Kemudian si alim ulama tadi mengawani, mengawani ya punya, itu mengkawani, maksudnya mah gaul. Jadi begitu jelema anu maksiat dicarek teu nurut teh, lain cek urang mah geus tong gaul jeung maranehna sebagai bentuk protes kepada maksiat mereka. Ieu mah lain kalakah ngilu ancrug. Alasanna teh cek lamun urang teu ngilu ancrug kan teu bisa ngarasakeun. Matak mun rek ngadakwahan tukang mabok kudu mabok heula. Lamun rek ngadakwahan anu aya di diskotik kudu datang ka diskotik. Joget ngilu joget heula, tingali we heula cenah ieu naon karesepna. Nah, kan aya nu kitu nya beunnya. Tuntuna mah ustadna teh ka bawah palid teh gitu. Maksudna mah rek ngawarnaan apa jadi ka bawah warna. Da teu kuat. Ternyata mereka itu lebih cerdas dari ustadna. Atuh ustad diangkat-angkat, dipuji-puji, dipuja-puja, akhirnya lupa diri, tilelep we ustadna teh. Jadi ustadna ngilu dugem, ngilu karaokean, ngilu nyanyi-nyanyi, teu mustahil teu ikae mah bakal ngilu nginum, da ngarah naon, keur ngaragangan heula, sabab lamun teu kitu engke urang langsung ditolak. Kitu alasanna teh. Tah keningan kejadian baheula aya. Zaman Bani Israil, jadi aya orang-orang yang berilmu, awalnya melarang, awalnya mencegah, tapi nah jadi ikut apa? Ikut ancrug. Ngilu we ruang riung aya nama. Terus menganggap bahwa naon cenah donan Bu. Ebuk itu teh naon? Anjek. Don't just eta. Don't just a book by cover katanya. Jangan menilai sebuah buku dari covernya. Maksudnya mah tong ditempel warna heula. Judge menghakimi pada bukuna luarna teh soek, belewuk, pasti jerona ge eta teh moal balik cenah kitu. Cantang tuh. Jadi jelema nu awakna tatoan nyebunya palung burung tukang tawa kasudon urang. Buat teuing hatena mah seputih kapas. Eta teh kalimat kitu teh nya teh salah teuing gitu, teh salah teuing. Tapi sayangnya kalimat itu kemudian digeneralisir seolah-olah bahwa penampilan itu sama sekali tidak mewakili hati. Padahal kan bisa saja. Karena kan hati teh bisa kagambar kuno dohir. Walaupun memang tidak pasti. Ngan juga tidak bisa juga kita menafikan penampilan. Itu. Kusabab ayeuna loba nu tukang tipu teh make dasi nyabunya. Jadi we tukang nu didasi teh dicurigai ya nama. Tukang tipu cenah kitu. Koruptor cenah kitu teh. Kusabab nu sok make sorban teh tukang nipu wae. Jadi we ka ustad teh teu percaya. Lah kopeah cenah tukang tipu udah kan bisa gitu. Nah, punya. Nah, karena berkawan dengan mereka
maka ikut duduk-duduk dengan mereka, makan minum dengan mereka, sehingga seolah-olah dia menyetujui kemungkaran yang dilakukan itu. Da alasan teh keun we heula lah tong kali carekeun. Keun we ke deui. Pancena eta teh keun we heula. Antep heula. Eta teh bisa saja bagian dari strategi, tapi nanti bisa lama-lama malah terjerumus orang teh gitu. Nah akhirnya malah disebut Ustadz Gaul. Oh kalian mau jadi asal disebut Ustadz Gaul teh. Ustadz Gaul ya modern Ustadz teh cenah alus teu naon teu kolot cenah gitu. Teu jadul ustadzna cenah gitu. Nah karena itu Allah lalu memukulkan kebencian hati setengah mereka terhadap setengahnya, serta melaknat mereka atas lidahnya melalui lidah Nabi Daud dan Nabi Isa anak Maryam. Jadi nya dilaknat teh kusabab kunaon cenah? Yang sedemikian itu adalah karena mereka telah melanggar aturan. Kemudian Rasulullah duduk dan sebelum itu beliau bersandar lalu meneruskan sabdanya, janganlah demikian. Demi zat yang jiwaku ada di dalam genggaman kekuasaannya, laknat itu pasti datang sehingga engkau semua mengembalikan orang-orang yang berbuat kemungkaran itu kepada kebenaran yang sesungguh-sungguhnya. Jadi supaya laknatna leungit dicabut ku Allah kumaha carana nyabalikeun deui apa yang dilakukan mereka berupa maksiat untuk melakukan kebaikan gitu. Kenapa? Karena lamun geus dilaknat nya Bu nya eta teh rada abot. Naon dilaknatnya Bu masih ingat Bu? Hah? Tah eta. Jadi laknat teh lain nu miskin jadi tambah miskin, nu beunghar jadi miskin, nu sehat jadi borokan, sanes Bu. Cantang tuh. Jadi cantang tuh bae mun aya jelema tina sehat langsung jadi setruk teh keur dilaknat. Ke karunya nu sok salat tahajud setruk tuh nya dilaknat cenah gitu. Sanes. Tapi hakikat laknat mah al-bu'du an rahmatillah. Orang yang jauh dari rahmat Allah. Orang yang jauh dari kasih sayang Allah. Oke, nyabunya ayah teh jelema nu embung dipikanya aku Allah gitu. Ayah teh Bu, orang yang tidak mau disayangi oleh Allah. Kan? Asa teu aya da anu tukang maksiat ge hayang nama ka sorga aja teh. Malah nyebutna ge tuh ari jelema soleh mah maling teu kapanggih cenah tuh nyebut ge soleh. Tuh adi jelema dipikanya aku Allah mah nipu ge salamet tuh. Nah, tapi nah atunya aya istilah laknat, jauh tina rahmat Allah. Maksudna jauh dari amal-amal yang akan mendatangkan rahmat. Jauh dari amal-amal yang akan melahirkan kasih sayang dari Allah. Jadi jelema nu dilaknat ku Allah teh cirina orang kalau mau berbuat kebaikan aya we halanganana. Tapi lamun rek maksiat, aya we jalanna teh. Ibu rek ngomongkeun batur tadi namanya bunya pas kadinya eueuh sasaha jok kurunyum we. Tuh kan. Jadi we ngomongkeun batur. Tadi mah moal da eueuh batur. Digampangkeun da mah. Jalanna teh jalan naon? Keur ngomongkeun batur. Tapi mun rek ngalakukeun kahadean aya wae halanganna. Ngarek ngasupkeun duit itu rek sodaqoh pira ge 2000 perak dah hese asupna kana kencreng. Mawa duit kencrengna eueuh katinggaleun atuh teu jadi. Majarkeun teh rezeki anak coleh cenah kitu. Salah sadepan ngaji deui kencrengna badag aya duitna poho ibu teh deui dina kantong nu itu tuh geus dua salasa eta duit 2000 da teu kaluar-kaluar salamat.
salah sakati luma pakeutkeun duit siapkeun kenceng ge kudu aya nu diwanti-wanti awas kenceng kudu siap ari pek teh ustadna gering atuh teu jadi ngajina bubar deui geus 3 kali salasa padahal duit ngan 2000 perak dah hese kaluar teh ibu teh ulah jojol rezeki anak coleh lain teh bisa jadi eta teh laknat dari Allah sampaikan karek infak 2000 perak ge hese kaluar. Ngetak mun aya ada kesempatan berbuat baik teh tong dituna-tuna kan sok ieu urang mah Bu bari ieu ngabantosan kewe abi mah terakhir sosok kali itu heula ka sanes teh Bu ibu teh lamun kitu teh ke bising ternyata kesempatan untuk berbuat baik teh leungit karena ternyata geus diputerkeun ka batur teh geus pas. Tah eta teh ditanya nah cenah teh kada deui atos Bu tos cumpon. Tah kitu atuh alhamdulillah. Tetong alhamdulillah teh. Jangan-jangan Allah sudah tidak berikan lagi kesempatan berbuat baik kepada kita. Nepikeun ka nu jelema butuh teh geus teu boga pangabutuh deui ka urang. Kenapa? Karena sudah terpenuhi. Makanya kata Nabi apa? Bersedekahlah kamu dari sekarang. Jangan sampai nanti ada satu masa ada orang yang ngulili ke tiap rumah bawa sedekah untuk diberikan, tapi tidak satupun yang menerima. Nah, eta teh pada jadi baleunghar Bu. Sanes, gak ayeuna we kitu, ayeuna anu miskin, ayeuna butuh, ayeuna henteu. Nah, cuman gitu tadi. Ketika kita datang kepada si A, cek si A teh, cik keneh ayeuna geus ngirim ieu teh. Nya teu cai ibu teu naon mau asieun teu katuang di kanu sanes we. Kanu sanes ibu teh begitu. Aduh hapunten ibu sanes nampik rezeki. Abi mah alergi tuang nu kieu. Jadi kumaha tuh mangga kanu saneskeun. Nginci deui kumaha ibu ieu? Abi ge kakaraknikeun ka batur. Abi ge kerek ngabagi nu kitu pisan sami cenah gitu. Jadi kumaha tuh nya sok kanu sanes. Tah eta maksudnya. Bukan berarti orang teh jadi pada baleunghar, nepi ka teu butuh karena duit urang sanes. Bisa jadi timing waktunya ketika kita mau memberi, orang sudah tidak butuh dengan apa yang kita beri. Itu maksudnya. Makanya kalau ada kesempatan untuk berbuat baik, tong dituna-tuna, buru-buru, sok. Saya jangan sampai kesempatan berbuat baik itu hilang begitu saja karena keteledoran kita atau kita kurang peka untuk melakukan kebaikan. Nah, mana teh? Nah itu jadinya laknat eta gitu. Jadi kata Nabi, jangan demikian demi zat yang jiwaku ada di dalam genggaman kekuasaannya, laknat itu pasti datang sampai kamu mengembalikan orang-orang yang berbuat kemungkaran itu kepada kebenaran yang sesungguh-sungguhnya. Jadi tong eureun gitu peduli ka batur teh. Naha da lain keur batur hakikatna mah manfaatna tapi untuk diri kita masing-masing. Nah, terakhir hadis yang berkaitan dengan bab amar ma'ruf nahi munkar an Abi Bakrin Siddiqi dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Qala dia berkata, ya ayyuhan nasu innakum la taqra'una hadhil ayat. Wahai manusia, sungguh engkau semua tentu sudah membaca ayat ini. Nu mana? Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idah tadaitum. Yaitu surat Al-Maidah ayat 105 cek Abu Bakar teh. Sigana ayat itu geus minang dibaca kumaraneh cenah gitu. Ayat yang mana? Yaitu ini. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu sendiri, tidaklah akan membuat bahaya kepadamu semua orang yang sesat itu jikalau engkau telah memperoleh petunjuk. Tapi kalau kita yang mendapat petunjuknya mau peduli, itu maksudnya. Jadi jangan sampai nanti urang teh jadi kababawa palid malah mah. Karena tidak kuat pendirian kita nu tadina urang teh ngewa, nyarek,
kusabab lila-lila teuing diajak malah ngeunah jadi we ngiluhan gitu. Geningan ngeunah kieu teh. Jadi jangan begitu. Kenapa? Karena kalau kamu sudah mendapatkan petunjuk, maka orang-orang yang sesat tidak akan bisa membahayakan kamu. Kenapa? Karena tadi kita punya ilmu. Makanya karena punya ilmu tong sosoranganan harus juga mengajak orang lain. Tah cenah. Terus naon salajengna cek Abu Bakar teh? Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Dan sungguh aku pernah mendengar Rasul bersabda, innan nasa idza ra'aw dzalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw syaka an ya'ummahumullahu bi'iqabin minhu. Karena sesungguhnya aku pernah mendengar Rasul bersabda, sesungguhnya para manusia itu apabila melihat orang yang zolim lalu tidak mengambil atas kedua tangannya, maksudnya tidak menghentikan perbuatannya, maka hampir saja Allah akan meratakan terhadap seluruh manusia tadi dengan menurunkan siksanya. Jadi nu boga ilmu teh tong cicing wae gitu. Urang apal teu meunang eta apal bakal ulah cicing wae. Bahkan ulah merasa nyaman karena kita belum merasakan akibatnya. Justru kata Nabi, buru-buru ti ayeuna bising ke lamun ku Allah diadab, kamu pun akan mendapatkan balasan yang sama begitu. Nah, ini hadis yang terakhir Imam An-Nawawi untuk menjelaskan bab yang ke-23 tentang beramar ma'ruf nahi munkar. Dengan demikian selesai sudah pembahasan bab ke-23. Mudah-mudahan dengan penjelasan yang cukup panjang ini Ibu ya, bisa menginspirasi kita untuk senantiasa peduli. Tong waka nu jauh-jauh nya Bu nya da bising Ibu. Anak kudu saer teh abdi teh kudu paduli sok sararieun. Eta we nu lingkupna kecil heula keluarga. Nyarek anak, nyarek salaki, nyarek pamajikan, nyarek adik, lanceuk. Kalau mereka kemudian melakukan sesuatu yang negatif, atau juga kita mengajak mereka berbuat baik, nyebunya orang-orang yang di sekitar kita. Ajak ngaji budak teh Bu. Ulah nepikeun ka engke paremeun obor, ibu teu aya, leuh we. Padahal tempat duduk yang ibu duduki hari ini kudu aya pelanjutna. Mun matak ibu teh kedah ngemut teh ye, ke lamun ibu geus maot, geus aya nu bakal ngaganti tempat diuk ibu di dieu. Kan kedahna teh kitu Bu. Jadi akeun bae lah budak mah kolot teh hungkul ngaji da ibu-ibu hungkul neng mah geus lah cenah teu pantes. Ini hungkul bising stres. Padahal nu diterangkeun lain bab ibu-ibu kan. Lain nerangkeun bab nini hungkul, tapi nerangkeun bab kahirupan. Kan nyebunya nya sok we ku ibu geura ieu mah urang ngalamun gitu. Saurang nyaranak budak hiji atawa incu, awas lain ke ngajak ulin di masjid mah. Ngajak budak jeung incuna teh geus bisa diajak merhatikeun ngajak ngaji. Ieu aya misalnya 30, 35, sora ibu. Aya 25, saurang nyenak hiji, pan geus 50. Kamu nyenak 2, geus 75. Tanpa disadari kita sedang berusaha untuk apa? Menyebarluaskan kebaikan. Peperihun urang ngomong langsung ka budak hese, nerangkeun ka incu hese nerangkeun atuh dipannerangkeun ku batur. Itunya cenah da maraweng wae nya kudu maraweng asal indit we. Daripada seuri teu indit mending maraweng indit. Nyamunya. Ya kan maksud teh ya kita juga tidak perlu memaksa nepikeun ka budak teh keheul, tapi minimal ibu teh jangan lupa setiap rek ngaji teh neng rek gini ngaos mal kitu we. Ah moal mah nya atuh nya atos satu sugan ke Senen Pak salah sapayu. Ke salah neng rek ngaos moal nya atuh sugan ke salah sapayu. Neng moal ari mama hayo we keukeut neng geus nyaho moal. Nya ieu mah mama bilih gitu beli daripada dia kesal soknya ya kayak ngaos jeung mama. Moal ah nyakeun.
kudu ibu jual jadi nyarekan. Ari mana diajak bener teh kalau ka bedagong daripada main HP sok. Nya mending main HP atuh daripada ngaji mah cenah rame HP mah. Jadi pas saya tuntuna mah budak teu indit, ibuna amak ngahek capek diuk we. Sare. Jadi sami teu ini tuntuna mah ibu. Matak cek abdi ge supaya ibu ngajak batur teu capek hate, teu stres. Ngajakna teu kudu tarik-tarik teuing gitu. Jadi boleh kita punya harapan orang lain teh melakukan kebaikan yang seperti kita lakukan. Tapi tong make teuing. Kalaun make teuing ibu jadi amok kana teh. Seolah-olah budak teh nentang kana kahadean padahal lain nentang. Can ngartieun, can karasa manfaat, can ngarasa perlu. Jadi kudu kumaha atuh nya sina ngarasa perlu, kumaha atuh nya ajak we terus. Mungeun nyangkeun rengke. Kan ibu jadi beban kan, temun ibu pasya lajang budak kete ini teh dina sirah teh awas ya aing budak dikasebeleun. Begitu datang ke masjid batur marawa anakku ibu teh beuki nyeri hate we, nah di anak urang tuh siga anak batur gitu kan ya. Padahal si barudak dibawa ku ibu nu datang ke masjid kitu mikirna tuh kan anak si itu mah teu ngilu mama lebay jadi saya jadi silih tuduh tuh nama. Jadi biasa we ngilu nya yeuh teu keun ki ajak deui ngarah ka ibuna teh jadi stres teu jadi pikiran kan cukup we tugas ibu mah ngajak geus keun budak ngilu indit jeung teu mah urusan Allah jeung manehna cuman minimal gitu kan kalau kita sudah berusaha untuk mengajak di mana ku Allah ditanya teh ari ibu ka mana wae atuh budak mun teu ngilu ngaji sok diajak tara ada kareuheul. Tara ada kareuheul gitu kan. Nah, itu ya Bu ya. Itu saja. Insyaallah kita lanjutkan di kesempatan yang lain dengan pembahasan yang bab baru ya Bu ya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, tacan batuk tapi alhamdulillah ya pas beres.